ken nummi karsta wisata petualangan salah sahji tempat di Kabupaten Bandung Barat Kiti merenah diken did deg-deg Anu Mangrupa Danaupurba Turkka telah sang Hyang helet anu pernahna di Kecamatan sagoling China anumuejo turta pemandangan Nana alam anu masih Reik di tengah leweng turta lamping Cdas naingan eteta lewe lirsawarga anu nyamununi kalau gitu kayakan endah nah Danaupur Basang Hyang helet anu pernah nah di Kecamatan saguling Kabupaten Bandung Barat ayah di tengah leweng tur tadipit lamping cadas anu jaluk Jug ngaballukarken eta tempat tehlirrsawarga anu nyamunni piken wisatawan Boh domestik Boh mancanegara Sang Hyang ngandung hartti tempat anu Suci Ari helet hart naapa nyelang diantara dua waktu yang Dina Sawatara Literasi Sang Hyang Helit mengrupa Danau Purba Tina Sesa Gunung Api Purba Kawentar Anobitu, nyeta Gunung Sunda mengjuta-juta -juta tahun kalarung. Eta Danote Bahelana mengrupa Sunga Pancai anu ngamalir dina walungan Citarum Purba. Wisatawan anu boga karep juga -jug ka eta lelewek kudu natahar kendiri ti anggal namula. Bang Nak itu di tempat parkir kendaraan di lelewak PLTA Saguling, wisatawan kudu nyorang lalampahan kurang lebih sajam jam dua jam. Tekudu Hariwang bakal nyasab di etat tempat G ayah pemandu wisata di warga di Sabudirinana. Nalika lalampahan mimitina bakal dibagiakan kutohagana instalasi pipah cai di bendungan Saguling. Lalampahan Satuluna nuturkan jalan Satapak Anunga juga jero Leweng geledegan. tengah-tengah la lampahan wisatawan dibagaken ku nga malirna cair walungan anu nga genyah surta batu na galedede satutas Kitu wisatawan lempang mapai sisi lamping dis sabuderen eta leweng dita lelewek jalanan wisorang kawilang remil torta dipayasan kubabatuan kukiuna wisatawan diperdih lewi Iyatna lebah ngalengkah sanajan Kitu rasa capek bakal ilang musnah satu tas anjog di Sang Hyang helet Chinaina anu semuhejo dipapaissanku pemandangan alam An animasi resik matak betah wisatawan anu ngaantonto ka eta sangyang helet lianti bisa karo kajjayan wisatawan OG bisa dipalotrat selfie Di latar Laping Babatan anurikit Turta endah eta kayante jadi bukti otentik Tiati tinggal Danopur bajaman Bahela Sanajan kitu eta kahendahan di sang yang heleteh kudu dijaga babarengan utamana ngariksa kabersihan kucara mecen runtah dina tempatna. Keren pokoknya. Tapi masih suka ada wisatawan yang suka buang sampah itu jeleknya. Ya, masih, tadi masih lihat banyak sampah. Ke sini dalam rangka apa, Dek? Ke sini uh, pengen liburan, resesi ya. habis hujan. Uh, hmm. Ukur mayar karcis asup 15.000 wisatawan bisa ngerasakan eta kaendahan alam anu sakitu rongkahna. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.